tina meureunnanan kaedan-edanan maksudna mah mun ngadahar baso eta kaedan-edanan geus meunang sataun deui liwat deui ka Garut baso setan jeuh ngagedean budak kamari mah kakara kaedan gua ge setan itu ku bae teu sadaek-daek bae teu sadaek-daek bae baheula mah emak teh ngomong sia engke lamun di sawah geus lain tangkal pare tapi tangkal listrik eta geus teh kiamat. Jelema jualanna jualan imah, eta geus teh kiamat. Lamun tahu geus buleud. Kuari tahu bulat. Digoreng dadakan. Mana asar. Tinggal santri bae culak cileuk bae ka dieu. Santri bapan tolol. Di dalam mana sih eta tahu bulat eta. Tugu keur walad bolin. Beres jasa. Nah, iya akhir zaman di raya kami akhir zaman. Awewe bukna pendek, lalaki bukna panjang. Geus diheula, tah, geus. Mun awewe make calana, baheula geus kada itu bae kan urang kan ngadenge ti mah urang bener teh. Can nyaho kitab teh tapi urang geus dibejaan tah ku mama urang. Mage manu bener lain mah sia. Lamun awewe geus make calana. Nah, lamun awewe geus rurundayan. Nah, akhir zaman sia tah. Lamun geus awewe campur jeung lalaki. Nah, eta kan urang ngajelengeng kene eta diceli. Bari ngomong mate urang ngadarengekeun. Masya Allah Karim. Eta ciri-ciri kiamat. Nah, lamun urang mikir, awas harakatun nafsi fil makulat. Lain urusan makulat teh ain, lain makulat barang dar, lain mahsusat tapi makulat perkara nu kudu dipikir eta robahkeun ati. Mantak cik ahli tafsir talabul makna bil qalbi eta ngaranna pikir. Tafakur makal ngadeketkeun diri urang ka Allah lamun urang tafakur. Jelema moal aya diangkat jadi wali lamun teu tafakur mah aya. Kuabeh hasil tafakur. Dimimitian heula ku riyadhah, ngajar nafsu, mujahadah, merangan nafsu. Kadituna muhasabah, zikir, terus tafakur. Tafakur atuh kabegengan. Tafakur teh ya lamun urang mah umum sebab teu asup thariqah. Ai di thariqah mah nu ditafakuran teh genep rupa. Hiji nu ditafakuran teh indahna alam, indahna. Nomor kadua makhluk dan lain-lain sebagainya. Genep. Jadi eta urang ditafakur belah mana? Naon ditafakuran aya lebah. Engke urang aya perasaan batin tah ku tafakur. Makin wauh ke Allah, makin wauh ke Allah, makin wauh. Man aropa nafsah, aropa robah. Tafakuran. Aya nu mawa masalah eta geus maot jelemana. Kiai, kula mah teu kaharti cenah. Naon? Man aropa nafsah, aropa robah jelema nu nyaho ka awak urang berarti nyaho ka pangeran cenah. Urang nyaho ka urang berarti urang nyaho ka pangeran, berarti pangeran urangnya. Wah, ieu budak kudu diservis ieu budak. Diservis. Usia udah sok maca-maca kos kitu. Ngaji bae heula ngaji, maca kulit bukunya. Heeh, ngaji bae ngaji. Ulah sok macaan kitu engke sia sasar kajian ku kumaha ge. Mawat kan bari geus jelemana. Pernah aya nu nanya kos kitu. Ngaji bae gege ka harti. Gege ka harti pugu ngaji sifat 20 ge henteu. Baheula makan ngaji sifat 20, babul minan awewe teh tah eta kan ngeunaheun baheula mah. Terus kabelah dieuna atuh urang mah ngaji eta teh tijan dan lain sebagainya kabelah dituna karak ngaji jero. Nah, iya tafakur gerage bakal muter dina qalbu tolabul makna nu asli bil qalbi bakal nyaho asli na pangeran. Awalam yatafakkaru ana tahta tafakur teu mikir eta kupar-kupar Mekah sarua jeung mikir atuh nu bener. Ge lamun mikir bakal nyaho geus nyaho ya lamu nyaho ma bisohibihim min jinnah bahwa Kangjeng Nabi teh edan lamun di deuleu zahirna doang moal kaharti Kangjeng Nabi teh pasti gak edan-edan tapi lamun ditapakuran bakal kaharti teu edan orang Kangjeng Nabi teh asli. Kuari Amerika kadenge gagah jasa. Amerika teh ieu teh polisi dunia. Amerika teh geus bener-bener jenderal dunia. Tapi teh nyahuan ka pangeran. Bodoh cak agama mah.
bodoh teh cek awama mata lamun di Jakarta kuari Ahok menang ieu termasuk orang Indonesia berodo kabeh terutama warga Jakarta masa dipimpin kudu teh nyawan ka pangeran tapi kuari serba salah mana serba salah geus diplot ku nagara cekali politik bang geus moal bakal eleh lamun lain aya kuda lumping asup mah atuh geus da partai nage PDI kadinya Golkar kadinya Nasdem kadinya kabeh eta teh geus berarti geus diplot dat siapapun yang akan naik menjadi lawan tidak akan menang lamun ain aya kuda lumping makan beda nya ngadaran kaca geus berarti nya mah lamun gelut ge jeung Ahok lain gelut tinju ceulina digegel beres karak eleh Ahok ikan berarti blon kuari kiai anu asup ka Golkarna ngadukung Ahok gera modar sia kiai menang bagian sia presentase 99,9% menang sia kiai ngadukung PDI kiai bae mah ieu mah dunia kiai bae ai sia onang geus tanggung ka neraka ieu mah kiai bae dikait-kaitkan politik bakal gitu mantap aing mah tabu. Tayang. Mung. Bare duit henteu. Kiai asup ke PDI, kuari ngadukungna kafir sekali. Kamari mah muslim pasek-pasek ge aya imanan. Aya imanan kamari mah kuari ngadukung. Nah, sadar henteu si eta kiai. Kiai baheulanan. Nu aya di Golkar. Sadar henteu kiai nu aya di Nasdem. Sadar henteu kiai nu DPDI itu sadar atuh dukungan partai aing aya di dinya kuduna nyana menyatakan demi Allah saya keluar dari Golkar karena Golkar sudah menyalahi aturan beliau mah jelema partai mendukung orang kafir keluar saya dari partai lillahi ta'ala Allahu Akbar kudu lagi itu atuh ai kiai anu asorga mah ya mente tak sadar ya mau ngomong pada urang mah atuh geus sia di ditu pada urangna deui ke di ditu pada urangna deui sudah teh nu ngadeng eta mah kos nu nyandung lah gandeng geng ngomong di ditu lah gandeng pugu batur geus jaraun sadesa nyana nyandung geus jahon kabeh pajar teu nyahoeun ulah gandeng anu didengekeun ulah nu ngadenge ulah gandeng teh naon aing geus nyandung kudu ti kamari nya geus nyaho nu nyandung mah kitu tah ulah gandeng bisi gadengen kudu kolot kudu kolot geus nyahoeun nu kolot geus mau bensin geus kieu bae iraha ka haji balik iraha ka haji ye bensin ye dikahulukeun ye dek dikahulukeun eta kolot dolol kaasupan kuntilanak meureun nah ieu urang lamun nyaritakeun deuk salamet ka akhirat ikan ngaji ngaranna deuk salamet ka akhirat sing hade lamun memang Golkar mendukung kafir tarik mundur aing musika babawa ya Allah lamun manusia nyaksian alhamdulillah andai kata tenyaksian Gusti mauninga abdi keluar ti Golkar karena Golkar mendukung kafir terido tersuka abdi kudu ngadukung di partai eta abdi aya di partai eta partai ngadukung ka kafir abdi keluar lillahi ta'ala Gusti kecuali dibere gede lain cak Gusti tolol siapa tolol itu si kiai geus kitu bae tah kiai ulah salamatkeun diri urang cacat diri urang ji sugan aing ngabangun teh beneran datang deui kan juri gadinya ieu kan urusanna lain agama ieu mah urusanna negara mah negara nu penting bisa kawe adil eta urang pilih Ahok kan kadeuleu adilna nyana boro-boro adil jang negara pugu jang dirina ge teu nyahoeun ka pangeran goblok jelema pang bodoh-bodohna jelema nu teu nyahoeun ka pangeran di mana dalilna awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinnah apakah teu malikir eta urang Mekah teh kafir-kafir Mekah
mikir atuh lamun nyana mikir bakal nyaho hasil pikiran bakal timbul ilmu ma'rifatullah nyaho ma bisohibihim min jinnah nyahuun bahwa kanjeng Nabi teh teu edan je eta ahok teh teu nyahuun kanjeng Nabi teh ya kanjeng Nabi Rasul teh nyahuun lantaran teu mikir tak kafir khusus teh nyana lantaran nyana anu keur deuk naik ye harita nu teh nyahuun bahwa pangeran kanjeng Nabi teh Rasul lamun nyana mikir bakal nyaho itu mah urusan akidah lain lagi justru urusan akidah anu bakal nerus ka akhirat engke ge katerusanana bakal dicaritakeun katerusanana ieu bakal karak awalam ya tafakaru jelema teu mikir kos kitu jeh Yahudi kuari aya Yahudi geledegan asli orang Israel kemudian pindahnya ke Amerika kuarinya asup Islam geger di Israel tokoh Yahudi asup Islam ditaranya ya kunaon ieu nu matak asup Islam hasil pikiran saya cekan setelah saya memikir yang jernih saya baca kitab Taurat saya baca kitab Injil dan saya baca kitab Al-Quran dan saya berpikir sejernih-jernihnya ternyata Muhammad itu Rasul betulan asup Islam kuari geger di Israel Masya Allah lamun berpikir atau kos gitu mual Lady Day asup Islam mual Kate Stephen asup Islam mual penyanyi nusok dijinggerakan teh sakarang ngaranna atuh sia kau nyaho bae asup Islam eta teh hasil berpikir Muhammad Ali asup Islam anu tinjuanana hebat sakarang ngaranna tuh sia nyaho bae heranna ieu mah asup Islam dan sederetan orang-orang ternama masuk Islam tanyakeun ieu mah tanyakeun kunaon nu mantak asup Islam berpikirnya ketika berpikir jernih fayalam bakal nyaho kumaha ma bisohibihim min jinnah bahwa kanjeng Nabi teu edan lamun kuari kafir anu teu iman ka kanjeng Nabi Muhammad nganggap kanjeng Nabi teu edan berarti kan kuari kafir teh nganggap nu mantak ngahinakeun ge di Denmark kanjeng Nabi dihina di Belanda kanjeng Nabi dihina di Jerman kanjeng Nabi dihina wajar dihina ge sebab nyana nganggap edan ka kanjeng Nabi urang anu iman ka kanjeng Nabi Muhammad merontak naik gairah urang mun adu hareupan jeung aing lamun teu aing nu eleh sia nu eleh ngan nu jelas aing nu eleh pasti sebab sia mah gede aing leutik teu kitu tapi ku kayakinan teu kitu aya istilah urang parahyangan deui atuh sanajan ku kumaha ge sireum ge ari di tincak-tincak teuing mah ngegel eta pribahasa ulah kieu sireum ditincak paeh ulah kitu tah pribahasa sih masuk barodo jasa buku tah pribahasa sireum ge atuh ditincak-tincak teuing mah ngegel eta pribahasa eta mah ulah kieu sireum ditincak atuh modar lain kitu hese aing ngobrol jeung nu bodoh teh hese tuh urang ge sanajan kumaha ge lamun aya nu ngahina ka kanjeng Nabi mulai beungeut asana ceuli teh aju panas bae boro-boro ngahina kanjeng Nabi nu sabenerna boro-boro matak lamun aya Habib turunan kanjeng Nabi teh akur jeung kanjeng Nabi rada marah kula mah kula kurang banaha greget aing cinta jasa ka kanjeng Nabi aing lain Habib aing mah tapi incu kanjeng Nabi na henteu kos kanjeng Nabi mabok teh zinah teh panas ceuli panas eta mah kan naluri dengan sendirina nu nitahan urang panas jeung greget cak nyana teh saya ini keturunan Rasul enggak boleh kamu begitu kan dari kanjeng Rasul tapi orang teu bisa ngajawab lain eta nu dimasalahkeun ku aing masalahna aing teh ya ieu kanjeng Nabi aing dihina ku incuna panas ceuli panas dengan sendirina panas mantap kadang-kadang anu marah ka kula Habib marahan aing ku sia asal ku aki sia aing teu dimarahan titik aing mah beres sebab aing nyaho ya nu di luar teh nyahoeun
Ayo sia tah rugi nah kos gitu doang dah. Atawa di jero kan nundutan teh nya bangun. Leuwih parah tah mah di jero nundutan leuwih parah. Nah, urang ulah-ulah ka Kangjeng Rasul anu ku urang disoal maca sholawat terus bae. Mani daek urang peuting mentang mata maca sholawat ku iman jeung ku cinta. Guru urang bae nu ku urang diidolakeun dihina aju bae. Tarolah ka guru mah heulanan luhur ting bebene. Ye, kaboga urang haju aya nu ngahina, haju kieu bae. Sial mah goblok udah. Geus diasah bae ku urang sial. Dek naon sia? Nyaho. Asal aya nu dipake ka cinta dihina, urang marah. Mantap ketika orang Denmark ngahina Kangjeng Nabi, Masya Allah, ceuli asana paranas. Haji pengen digarita nu panas. Bener kadeuleu ku kula. Mudahan teu bohong kula mah bener. Jo barang kadenge Denmark ngahina ka Kangjeng Nabi teh kula kan panas ceuli. Nya nama panas sungut. Liwet beak. Liwet beak nyana kasurupan aing panas jasa cek cenah ieu. Panas sih haju ka beuteung. Anak murid gagal ya. Aya ge panas maka dieu goblok. Sia jasa. Gera deukeut sia ka aing. Gera deukeut sia ka aing. Pantes atuh. Lamun di Baghdad, lamun di Iran, lamun di Timur Tengah, presiden segede presiden Amerika ditimpa make sepatu sebagai penghinaan. Pantes. Ja urang ge lamun di hareupeun urang ngahina Kangjeng Nabi. Goblok sia. Teu nyaho-nyaho nyana nyaho urang wae lain. Geus ngagoblogan mah tolol sia. Pasti urang ge ka Kangjeng Nabi emang kumaha ieu? Je guru urang dihina sia tolol. Kaboga urang komo teh mah kaboga mah. Hayu Jawa taruhannya beuh udah. Ngebelaan itil nyawa. Ya Allah. Atuh maksudna kieu, sakila ngabelaan nu kitu ge nyawa daek coplok atuh komo agama. Ye. Eta mah aing, sia mah tibalik. Aya agama diantep asal eta. Ya Allah, tetep tergantung gairahna, tergantung gairah. Urang ngadenge dihina Kangjeng, masyaallah. Ngadenge pujian-pujian Kangjeng Nabi indah. Mantap urang mah ngadenge Nabi salam teh indah bae sanajan Muhammadiyah ngabidah-bidah indah. Naon sebabna? Sebabna rasa kita Nabi urang. Masyaallah indah amat. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alinginaheun. Asana masyaallah masyaallah masyaallah. Mun ditanya sia kunaon eta nginaheun jasa sok menang berkat ceuk eta. Goblok sia mah. Si arti nanya henteu aing mah. Atuh kosi eta bae kitu. Percis. Atuh mah beda-beda geus kumaha ngahartikeun hate masing-masing. Kumaha? Nah, urang teh kos kitu gairah urang. Masyaallah karim. Ya, lamun di Sukabumi aya nu ngahina Tuan Syekh Abdul Qadir, emang kula teu panas, teu panas. Kiai mangani. Kiai ngahina ka Tuan Syekh Abdul Qadir. Ketika kula ziarah ke Anizom, Ki Muhtar. Ki Muhtar ngomong, bisa hadir hayu tanggal sekian. Di mana? Di Masjid Agung Sukabumi. Masalahna ndek klarifikasi tentang penghinaan terhadap Tuan Syekh Abdul Qadir. Kiai anu sok hadir cenah ka kula teh nita hadir. Cik kula teh aing mah hadir ge jatuh bisa dalil. Lah ngadoakeun bae. Panas. Aya di Sukabumi nu ngahinakeun ka Tuan Syekh Abdul Qadir. Panggil bang, panggil, wah tuh rame, eleh, eta kiai teh di kitu-kitu pan hulu nata kiai. Ki Muhtar teh, siapa, siapa. Jekulah teh, deh Ki Muhtar kunon kikituan. Aturan manggis bae dalil bae. Artinya teh cek agama ge teu meunang, berarti nafsu. Teu masalah geus sama keur carita menang mah menang nyana, ngan teu kudu di kitu-kitu. Geus kaluar di aturan teh ge dalil mah dalil bae. Ngadu dalil munazarah. Ai kieu mah pan lain munazarah ngadu ieu. Eta tah kos kitu teh urang teh kadang munazarah jadi mujadalah. Mendak bahsul masail teh terpimpin di NU bagus. Lamun nu mimpinna hebat, tapi lamun teu terus sarua bae ribut bae.
Nah ieu keur carita Muhammadiyah gregeteun jasa kemuliaan gregeteun kerajaban gregeteun ka marhaba jatuh ka hajeun nya namanya aja aing meresep ketika urang ngadenge Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'alillahi da eta asana asa Kangjeng Nabi datang ka Madinah teh masyaallah dibayangkeun Tala'al badru datanglah badru Kangjeng Nabi nulir teh bulan purnama alaina ka urang sadaya ahli Madinah min saniyatil wada ti jalan saniyatil wada masyaallah dibayangkeun ku urang ya Allah lamun tolal teh geus nanya ka Haji Penik Haji eta tolal heung ngeunaheun maksudna ngeunaheun ka harti teh asa nur asa jamil ceukna teh jadi nya mah kos kitu bae teu jahon ka hartina teu jahon ka hartina nya mah jahonna ngana treng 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 Muhammadiyah ngabidah-bidah kajen. Nu penting pujian ka Kangjeng Nabi. Terasa seger ibarat dahaga lamun ngadenge eta. Masyaallah. So geura-geura ngeunaheun jasa saja ngadenge eta. Ngadenge ieu we. Ayyuhal mab'utsu fina jitu. Ka harti kurang ya Allah. Ya Allah. Atawa eta salat Badar. Ilahi salimil umma minal afati wan nikmah ngeunaheun ka hate aduh masyaallah sebab urang percaya urang atawa eta berjanji sok geura urang mun berjanji wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawaddu' yakhsifuna lahu wa yarqa'u saubahu wa yaqtus wa yalbu syatahu bisiratin ta urang ngeuranggan wa kana sallallahu alaihi kaayan Kangjeng Nabi teh syadidal haya' sangat isinan jeung tawadu beda jeung siapa siapa mah isin tawadu datang ke imah dahar datang ke imah ngeberkat datang ke mana-mana menta Kanjeng Nabi mah pan kos kanganten kos awewe isinan nya teh urang kaharti kan masa nu kos kitu dibidahkeun ku Muhammadiyah kajen nyana-nyana urang-urang asana seubeuh ngadenge kos kitu teh sebab naon cinta ari surat tika bogo surat cinta bo mane diciubang ari maca kos kitu dibidah-bidah kumaha sih dari ulimla bismillatil laliyah mustadirran fi dhall barakati ala ma huwa ulakan ngeunaheun kana teh ya Allah urang mah ngeunaheun seubeuh ieu teh pujian ka Kangjeng Nabi ya Allah ya toh cek mama dia bid'ah tapi mah baca surat di terik matahari saat orang lain merasa panas tetapi ketika aku bersanding denganmu aku tatap wajahmu hatiku terasa sejuk Masya Allah kasihku mama dia goblok anu kos kitu gitu enggak surang mah terus bae urang sholawat biasa ya Nabi salam biasa geus dibidah-bidah ulah dilawan ulah aing mah geus pujian Kanjeng Nabi aing teh mah geus senang jasa ya teh bae geus kos kitu urang Masya Allah ieu naon ya hasil tafakur wauh ka Kanjeng Nabi setelah wauh ka Kanjeng Nabi wauh ka Allah awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinn ya Kangjeng Nabi Muhammad teh lain edan teu edan saeutik-eutik acan bejakeun Muhammad ka kafir Mekah khususna ka seluruh kafir di antara dunia ini huwa illa nadhirum mubin teu aya kecuali Kangjeng Nabi mah hanya seorang nazir tukang nyingsieun anu nyata mere petunjuk kade mada Kangjeng Nabi lamun peuting naik ka sopa naik Kangjeng Nabi di Mekah teh ka bukit sopa nunggeus ka Mekah mah kabayang sopa marwah mantak di Garut mah aya boga anak awewe ngaranan sopa boga anak kadua marwah jadi adik kakak ngaranna Sopa Marwah
pas kebenaran lahir nu katilu lalaki Mina, lahir deui nu kaopat awewe Arpah. Beneran mah lain lalagaan ini mah di keresek di pesantren Garut. Nu mantak budak santri mah pake lalagaan. Budak horeng di kasopa kamar mah teu kudu ka ditu. Tadi mah eta ge aya. Bisa ada budak. Doh cendak mamang budak nyo kiai. Si ulah sok aju ka ditu. Ulah terus-terusan eta kos kitu we budak pokokna mah. Sia endek kasopa kamar mah teu kudu ka Mekah. Tadi mah eta aya. Mana? Isuk-isuk tuh sopa tuh marwah. Toapan ku sia los. Eta ku cinta-cintana meureun. Ku cinta-cintana ka sopa ka marwah, ka Mina, ka Muzdalifah, araya kabeh ka Arfah aya kabeh. Anakna teh pake eta ngaranna eta sopa marwah, kemudian Mina, kemudian Muzdalifah, kemudian Arfah. Geus beres. Moga anaknya teh lamun lahir deui naon meureun nya. Bir Ali meureun. Ya Allah ya Rabbi. Nah, bejakeun Muhammad. In huwa illa nadhirum mubin. Muhammad teh anjeun teh illa nadhirum mubin. Kangjeng Nabi lamun peting naik ka Bukit Sofa. Tidinya Kangjeng Nabi mengadakan tangan. Ya Bani Fulan. Ya Bani Fulan. Ya Bani Fulan. Kan di Mekah mah bani teh turunan Quraisy, turunan nu. Hati-hati di hareup bakal aya siksa. Urang maot teh mun urang teu iman ka Allah, teu iman ka kula, teu iman ka Al-Qur'anul Karim, silaka di akhirat bakalna ka neraka. Cak Kangjeng Nabi eta tengah peuting eta ka subuh Kangjeng Nabi. Ya Bani Quraisy, ya Bani Nadir, ya Bani dicaritakeun aja. Hati. Ditarongtonkan ku kapar-kapar Quraisy. Ditongton Muhammad keur naon sih gegeruan gitu. Ditarongton, ya Bani Anu. Nyanakan lumayan puluhan. Engke geus datang ka jam 3:30 jam 4 Kanjeng Nabi turun ka masjid. Nah, kupar-kupar Quraisy ngaromong. Edan Muhammad. Kunaon ngagero-gero kos kitunya. Atunya namanya bae ulah ka urang-urang. Cilaka cak jana cilaka bakal ka neraka. Tah, mantak ieu. Ieu ayatna ieu. Bejakeun Muhammad. Anjeun teh teu edan. Saeutik ge teu edan. Make saeutik ge ti mana? Min tidak lapat jinnah. Junna min jinnah edan ngaranna. Henteu aya minan berarti boro-boro edan. Gede edan leutik ente sama sakali. Mun dibongkar make bahasa bilaga panjang ngan pihartina kitu beta urang nu maca terjemahan mah bisa kitu tapi hiji-hijina bahasa min jinnah min ia adalah min zaidah tapi asup kana isi kana jinnah teh eta teh masdar tina junna maknana edan. Nah eta teh maedakeun kana henteu sama sakali saeutik ya henteu tuh min jinnah naon atuh Kanjeng Nabi teh in huwa illa nadhirum mubin. Oh deui Kanjeng Nabi Muhammad tamah kecuali hanya nadhirum mubin. Tukang nyingsieunan ngaawas-awas anu jelas di akhirat bakal aya neraka jahanam sing hade ulah datang ka kafir. Ulah datang kang teu ngimankeun ka Allah, ulah datang ka teu ngimankeun ka Kangjeng Rasulullah, ulah datang ka teu ngimankeun ka Al-Qur'anul Karim. Urang mah kuari geus diomong kos kitu teh geus tinggal bersyukur we. Alhamdulillahirabbil alamin. Pikir dah kakarak hiji, awalam yatafakkaru. Ngahaja supaya urang lebih cinta ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan orang diberi cinta ke Allah, cinta ke Kangjeng Nabi Muhammad, cinta ke Al-Qur'anul Karim. Tinggal awalam yanzuru wallahu a'lam.